Mancur banyu pang banyu hirup cai suci pang lokat raga sukmana mugia ieu cai doa sing tiasa meresihan rereget anu aya dina lahir batin hidep geulis mugia hidep sing mulia waluya tur pinuh ku bagja salalawasna amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allah nuheman ngalungsurkeun keberkahan Nabi cur mancur banyu pang banyu hirup tiis lantis tirtaning rahmat setra raga katut sukma disangling widining Gusti di lokat kersaning ilahi sarang batina sae rupi sae manahna sifat soleh salalawasna ya Nabi salam sing pada asih sadayana makhluk Gusti padanya atur geget kahidep anaki Neng Wulan calon panganten anu lungguh timpuh andalemi binarung daya pangumat lungsur nyarengan lengkah hidep geris dipendem, dipijen, dibuang, moal disorang deui.
mga bapa oo. Doa na, Allahumma j'al li kulli syaratin nuroy yaumal kiamah. Setiap potongan rambut menjadi cahaya bagai kunang-kunang nanti di yaumil kiamah. Mangga Pak, bismillah. Alhamdulillah. Mangga ibu na, ibu yaya. Sami ngagunting tungtung rambut neng sakedik. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma j'al li kulli syaratin nuroy yaumal kiamah. Sing ageng milik luhur darajat gelis dijauhkeun tina balai, dicaketkeun sareng rezeki. Amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Neng aminkeun gelis. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min ajwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi auzidni an askura nikmataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'malan sholihan tardahu wa ajilni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa ajhilna jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Ngawur ngawuran calon panganten. Mangga ibu diawurkeun deui kapalikeun ca kapalika tuhu. Tah kadinya alhamdulillah. So aya keneh cenah bapa oo. Aya keneh kapali ditu. Diawurkeun deui mangga kapali ditu kapali dieu. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli.